Sampurasun Barai Cakra. Sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, parantos waktosna. 80,5 FM Radio Cakra, medangkeun dongeng Sunda Dora-Dori. Simkuring sapara kanca, ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Kaswati ku akan geus ditulungan. Malah Kaswati ka Akang geus nganhunkeun. Lamun ayeuna Akang minta buruh, nya da meuleunan kudu aya buruhanana Akang geus nulungan Kaswati teh. Cik, rek muluhan moal ka Akang. Janten maksud Kang Jaka palayu diburuhan. Nya engke we urang nyarios ka pun bapa Kang. Da kaleresan pun bapa teh pupuh lembur Kang. Kan tu nyaros be palayu bayar sabaraha Kang Jaka kembang teh. Supami teh maleres hoyong aya buruhan. Nah, gumujang Kang. Akang lain hayang dibayar ku duit. Sabab Akang oge boga duit mah. Jadi buruh keur Akang mah kudu langsung ti Kaswati. Jadi kudu Kaswati anu bade buruhanana. Nah, naon atuh buruhan ti abdi teh Kang? Buat acang hartos abdi mah. Pira aku Kaswati teu ngarti. Urang geus lain budak leutik deui Kaswati. Akang dewasa, Kaswati dewasa. Jadi Akang minta diburuhanku kasadrahan jeung kapasrahan anu geulis. Geusan ngayunkeun ka hayang Akang dina mangsana, Akang hayang jajab kasuka jeung anu geulis. Kaswati puguh be, kaget anu lain dikieuna. Ngadenge caritaan ti Jaka Kembang anu saperti kitu. Teu beda tileupas tina sungut buaya pindah kana sungut maung. Beut jadi eueuh mendingna ditulungan ku Jaka Kembang teh. Kaswati jadi murungku terus mundur ka tukang sorana ngageleter. Sedengkeun Jaka Kembang ngalengkah maju bari nyerenge seuri. Rek lompat ka mana geulis. Bodo kacida Kang lamun Kaswati anu geulis kudu dilepaskeun. Sedengkeun dijengan ukur aya urang duaan Kaswati. Anu matakeun teu kudu nolak kana pangajak Akang. Hayu urang cacapkeun rasa kasuka di antara urang duaan Kaswati. Ulah Kang Jaka. Sing hawatos atuh ka abdi Kang. Piraku cega ka abdi Kang. Sing karunya Kang. Anu matak ayeuna ku Akang rek diteruskeun oge. Tindakan sopala sabab Akang karunya ka Kaswati. Da piraku ari Akang mah make kudu nolak. Sabab Akang boga rupa anu leuwih kasep batang ti sopala. Matak geus henteu kudu barontak. Hayu geulis, hayu. Lepaskeun Kang. Anjeun bener-bener telenges. Lepaskeun Kang. Moal bisa leupas Kang ngararan geus aya dina cengkraman si Jaka Kembang mah geulis. Leuwih hade sadah pasrah we, sabab moal aya nu bisa nulungan. Kaswati barontak sakuat tanaga hayang ngaleupaskeun diri tina rangkulan Jaka Kembang. Tapi komo ngalawan tanaga Jaka Kembang sasat ajen pangartina leuwih punjul batan sopala. Antukna Kaswati teu beda ti kijang anu didekeman macan. Ukur bisa rembay cipanon mangsa dirina dirungrum ku Jaka Kembang anu sarua geus kasetanan. Kaswati ceurik minta dipikarunya ku Jaka Kembang. Tapi Jaka Kembang kalah ka beuki nafsu. Henteu kudu ceurik geulis. Leuwih hade tarimakeun nasib anu tumiba dina poe ieu. Sabab Akang lain rek nyiksa. Tapi Akang ngajak ngapung ngawang-ngawang geulis. Anjeun kejam. Sing karunya atuh Kang. Sing karunya ka abdi. Pilaku tega ka wanita anu tanpa daya Kang. Kang Jaka. Ulah.
Kang. Geus teu bisa leupas ayeuna mah geulis. Bongan kasuatina di kana ati. Nyawayana we jadi nu geulis mah sabab narik bilahi lalaki geulis. Jaka kembang memang geus kasetanan, jajauheun ka kudu ngarasa watir ngadeng kasuati nyarita ngaligi saperti kitu. Dina kayaan jaka kembang meh ngalaksanakeun pamaksudanana, harita aya cirim anu ngalayang turun tina luhur tatangkalan, gerakanana hampang. Saterusna cirim anu anyar datang teh nyarita ditujukeun ka jaka kembang. Sing era atuh kudu iri jaka kembang. Tira kudu ngarasa jadi jago masagi ku pangarti betelakah ngadekeman maroja nu tanpa daya. Eling. Eling jaka kembang, eling. Jaka kembang ngagurubug terus ngoreal hudang. Netep seket kacirim anu anyar datang anu tayarian tiri sebaya. Jaka kembang ngalengkah maju bari menerken bajuna. Puguh jai nafsu sabab risbaya geus ngaganggu kana kasenanganana. Tetela jaka kembang geus wabuhaeun gedingan karis baya. Montong pipiluan kana urusan batu ris baya. Sanajan bener urang sarua muridna Embah Laleang, tapi keur dewek moal make kudung aku dulur saguru deureuh. Ulah kaburu ku nafsu jaka kembang. Jadi murid Embah Laleang lain kuring anu hayangan. Sakuduna anjeun henteu kudu init kabur ningalkeun anu jadi guru. Sabab antara kuring jeung anjeun sarua tunggal muridna. Ah. Mane bisa ngomong kitu deuleuh. Tapi keur dewek henteu tarima sia. Embah Laleang saprak ngangkat murid ka ilaing, geus jelas henteu adil tindakanana. Anu mata kauhartina dewek meru cicing jeung anu jadi guru. Ieu urusan dewek, ilaing henteu kudu pipiluan. Ingatkeun jaka kembang. Tindakan anu hina dilakukeun ku muridna tangtu bakal aya pangaruhna ka jadi guru. Hanumatak ulah rek motoran ngaran guru. Sedan. Ilaing wali mamatahan marina sekat ka dewek sia. Risbaya dengekeun ku ilaing. Dewek teh murid anu pangheulana deuleu. Memeh aya si laing Embah Laleang teu boga murid anjeun kajabat si dewek ngan ilaing anu geus rek saheuseun paeh ditulungan terus diangkat murid anu matak teu kudu jadi pahlawan, teu kudu jadi pahlawan kabeurangan Risbaya. Lamun kabita sarua hayang daguan ge giliran geus beres dewek. Sanajan sikap jeung caritan jaga kembang mungguh matak panas kana siri, tapi Risbaya tetap tenang henteu gampang kapangaruhan ku amarah. Risbaya neuteup miharep mun nepikeun ka kudu patalak jeung dulur saguru. Leuwih hade urang anteurkeun eta warung jabali ka lembureuna. Karunya kolotna mah pasti leungiteun. Sing karunya ka eta warung jabali bakal ancur kahirupanana. Upama nepikeun ka digadabah kahormatanana. Ah, montong sok suci si Risbaya. Lamun keukeuh ilaing pipiluan kana ieu urusan, kapaksa dewek bakal ngalakukeun tindakan. Panuli teuing urang saguru, keur dewek eueuh pantrangan pikeun patalak. Mun kitu Andika rek motoran ngaran Mbah Laleang. Ngandung harti kuring oge bisa ngalakukeun tindakan. Cadah sia. Hayang ngajajal kana pangartina si jaka kembang. Coba tadah hiris baya. Jaka kembang geus teu bisa nahan deui amarahna, langsung harita maju narjang ka Risbaya. Kangaranan sarua pada muridna Embah Laleang tangtu bepa narajang jaka kembang kawilang ngabayakeun kapaksa Risbaya kudu ngimbangan. Jaka kembang anu mapag, anu memang boga kaceceub ti anggalna ka Risbaya. Anu dianggap geus karebut perhatian Embah Laleang anu jadi guruna. Harita geus teu asa-asa deui dina ngalakukeun panarajangna. Manehna naker tanaga jeung pangartina geusan bisa ngabinasakeun anu jadi lawan.
Rizbaya kaget oge sabab tindakan Jaka Kembang benar-benar hayang binasa. Kacepetan gerak Jaka Kembang dina ngalakukeun panarajangna, lamun seug lain Rizbaya anu jadi lawana, tangtu bakal kawalahan. Tapi Rizbaya memang geus bisa maca karena jurus jeung gerakan nu dilakukeun ku Jaka Kembang. Mangsa bantrok kakuatan tenaga lapisan ngaliwatan leungeun masing-masing, harita Jaka Kembang anu ngadaligeug menur ka tukang. Tiak, cipron! Tias! Daligdeg. Jaka Kembang mancuhkeun di tangtungan. Beuki tambah muncak amarahna ningali kamampuan Rizbaya saperti kitu. Tambah nyeri hati ke Jaka Kembang sabab jelas Mbah Laleang anu jadi guruna geus pilih kasih dina nurunkeun elmuna. Jaka Kembang maju dina rajang naker tanaga jeung pangartina. Tapi akhirna kudu ngaku kana kaunggulan ti Rizbaya anu harita ngasupkeun runtuyan panarajangna ngajadikeun Jaka Kembang rubuh ngabebengkang. Jaka Kembang mungguh beuki tambah nyeri hati. Jelas Mbah Laleang anu jadi guruna geus leuwih perhatianana tina nurunkeun elmuna ka Rizbaya. Plak, jebrot, jebret. Geus. Di antara urang geus teu kudu nepikeun kaya anu tatu Jaka Kembang. Kuring teu miharep dulu saguru kudu nepikeun ka cilaka. Cukup nepikeun ka dieu taruna. Ieu kajadian henteu cukup nepi ka dieu Rizbaya. Sidik Mbah Laleang anu jadi guru geus pilih kasih henteu adil dina nurunkeun ilmu. Ayeuna tarima ka titi pangarti, tapi engke dina waktu bakal datang dengekeun ieu bakal balitungan. Urang teruskeun deui Rizbaya. Jaka Kembang memeh init masih kena sempat nyarita anu ngandung ancaman ka Rizbaya. Anu pikeun Rizbaya mah henteu jadi perhatian sabab ngarasa dirina memang teu salah sabab Jaka Kembang salaku murid Mbah Laleang anu geus nyieun laku anu teu pantes lamun Rizbaya ngalakukeun tindakan. Saterusna Rizbaya datang nyampeurkeun ka Kaswati. Tos henteu kedah salempang ayeuna mah. Akang morek ngalakukeun tindakan seperti Jaka Kembang. Eta jalma kabilang masih kene dulu saguru. Jadi penasaran akang teh kumaha mimitina pangna salira dugikeun ka aya di dieu teh. Sakawit nama abdi percanten kana carisan Kang Sopala. Kitu deui kolot abdi. Namun sapertos dugi ka dieu. Abdi teh name terang belangna Kang Sopala. Anu tetela kagungan maksud teh kagadabah kahormatan dari abdi, Kang. Oh, jadi memeh Jaka Kembang teh dibawa ka dieu ku Sopalanya. Buat kun teu bisa ngarobaan data jelema teh. Padahal ku akang geus digeuing eta jelema teh. Kaswati saterusna ngajelaskeun ngeunaan sabab musabab pangna nepikeun ka aya di dinya dibawa ku Sopala. Nyingkahan si Jabang Karang. Rizbaya ngabandungan guaran caitan Kaswati pinuh perhatian. Sanggeus ngarasa cukup mereka terangan ngeunaan saha dirina sarta naon sababna pangna aya di dinya, harita Kaswati terus mungkas guaranana. Tah kitu sabab musabab pangna abdi adi dieu. Anuhun keun kana pitulung Kang Rizbaya. Anu upami sing teu aya Kang Rizbaya ka dieu mah duka kumaha nasib abdi, Kang. Upami kitu mah kabeneran pisan ieu teh. Akang rek terus ka Pasir Kasturi ieu teh. Margi Mbah Laleang guru akang nuju aya di tempatna Dewi Manik. Urang masuk bareng ge atunya. Jadi si Jabang Karang teh boga tujuan rek ka Pasir Kasturi deui nya. Laras kitu, Kang, nemuteun wartos anu ka kuping ku abdi mah. Nyanuhun bae upami Kang Rizbaya tiasa sareng mulih mah. Janten tenang ka abdina oge, Kang. Ya, urang kedah inggal wangsul ka Suwati. Karunya kasepuh salira anu pasti bakal salempangeun. Lantaran Sopala cida tina janjina. Da pugu boga maksud anu hasud. Sakuluna mah
babalik pikir sopala teh ima kalaka ih tekuhan teh eta mah kaswati ayeuna mah jadi bener-bener tenang hatena sabab Risbaya mah memangnya anulunganana teh henteu saperti jaka kembang anu ngabebaskeun kaswati tina cengkraman sopala tapi teh tewa boga maksud anu sarua. Geus kitu mah dua nanatus marulang ka pilemburan. Caturkeun si Jabang Karang jeung Kala Jombang. Waktu maranehna duaan geus tepi ka luhur pasir kasturi, saperti halna anu karanapan ku sopala neneangan padumukan Dewi Manik, tetela diubah ka unggal tempat waleh henteu kapanggi. Walah, teu ngarti aing mah Jombang. Nah, geningan eueuh tempat cicingna si Dewi Manik teh geningan. Eueuh gogoblog hiji-hiji acan. Kumaha cek mane Jombang ya? Aduh mata kakak mah geulieur kitu Jabang. Sakuluna mah memang aya tempatna si Dewi Manik. Tapi ieu mah imah keur cicing eueuh. Mangkuluk oge eueuh saurang-urang acan deui anu katingali. Wah, lamun kieu mah si Dargum jeung urang lembur teh geus ngabohong ye ka urang Jombang. Tingalikeun si aku aing mah diburak balik. Wani ngabohong mah. Mah dibari ampun si aku aing mah. Ari ceuk akang mah beut asa piraku mah Dargum pupu lembur. Kitu deui anu sejera make jeung kudu ngabohong ka urang sagarupa. Ceuk perasaan mah moal wanieun Jabang. Ya tapi ayeuna buktina. Apaan cita tadi kudu kukulilingan yangan padumukan si Dewi Manik cacap eueuh geuningan. Wah, jadi kabehanana geus ngabohong ka urang. Bodaran sak aing mah. Si Jabang Karang jadi terus malik amaka Amadarkum jeung urang lemur sabab disangkana ku manehna mah geus ngabohongan manehanana. Geus lila kukulingan waleh henteu kapanggih padumukan Dewi Manik malah eueuh imah hiji-hiji acan. Jadi kumaha tuh lamun geus kieu yeuh Jabang? Jelas kukulibekan di dieu yeuh. Tumanggihan naon-naon geuningan. Nya balik dewe atunya ka tempatna si Dargum. Wah. Nyaho-oh atuh. Mantok dewe ayeuna mah kalemur euy ah. Urang teu bisa tarima dibohongan Ki Patut. Hayu mantuk ayeuna wae Jombang ah. Teu naon aing dilaila di dieu. Geus kitu mah si Jabang Karang jeung Kala Jombang terus arini tinggalkeun pasir kasturi sabab geus karuhan di dinya eueuh imah hiji-hiji acan, teu panggih jeung jelema saurang-urang acan. Datang ka pilemuran puguh bae Amadarkum jeung Amudarkum sapapias paromana. Komo waktu si Jabang Karang muncerang mureleng, muguh beuki tambah pikasieuneun ka ayanana. Dargum. Waleh ngabohong sia ka aing, Dargum. Di pasir kasturi eueuh sasaha sia. Ku aing diteteangan eueuh imah hiji-hiji acan. Eueuh jelema sapotong-potong acan. Nu bener sia ngabejaan teh. Nah, beut kitu. Semua muda di pasir kasturi padumukan Dewi Manik mah. Kunaon atuh beut henteu ayanya. Duh. Sumuhun. Kunaon atuh dan teu ngabohong. Memang lara si pasir kasturi muhun Dewi Manik mah. Aneh kunaon atunya. Lamun heueuh henteu ngabohong, coba jelaskeun sugan kungsi ngadeung aya tempat anu sajena deui. Sajabana di pasir kasturi di mana deui tempat cicingna si Dewi Manik. Sugan maneh nyaho. Sumunda sakaterang mah teu aya deui tempat anu sanesna. Ari margi damung di dinya dumukna muhun Dewi Manik mah. Tapi kunaon sia? Ku aing diteteangan ku kulilingan tetep henteu kapanggih. Coba jelaskan naon sababnya di luhur pasir eueuh naon. Jelaskan ka aing. Dina kaayaan keur saperti kitu, harita aya kaswati datang anu langsung asup ka jero imah, teu nyaweun aya si Jabang Karang jeung Kala Jombang.
Sanggisna aya di jero kakara Kaswati murungkut waktu di bejaan jeung eta dua jalma teh si Jabang Karang jeung Kalajombang. Kaswati ngajelaskeun balik ka lembur teh jeung Risbaya ngan teu ngilu ka dinya sabab Risbaya mah masih kene aya urusan sejen. Ngadenge disebut ngaran Risbaya si Jabang Karang jeung Kalajombang curing hak langsung harita tumanya si Jabang Karang ka Kaswati. Maneh bieu ngomongkeun si Risbaya? Di mana eta jelema teh? Si Risbaya ku aing keur di teteangan. Di mana maneh tadi papisa jeung si Risbaya, ha? Sok bejaan aing. Tadi Risbaya papisa teh di pengkolan anu teras ka jalan Kalebah ka dieu mah lempeng we. Didinya papisah teh. Oh, aing nyaho lebah dinya mah. Entar miceun waktu ieu mah Jombang. Hayu urang susul si Risbaya oi. Aing geus teu sabar hayang panggih yo. Allah. Tapi geu heula Jabang. Ieu wanoja ngaran Kaswati teh kulis yo Jabang. Monyor rek diantepkeun kitu bae. Moal dibawa ka Lasuaringin. Aing lain rek nuluskeun bikang sia. Maneh entong mawa kalap sorangan. Lamun ceuk aing init, maneh kudurut init. Hayu init sia. Kalajombang geus teu bisa ngomong deui naon-naon maehna nuturikeun lengkahna si Jabang Karang anu geus init leuwih ti heula karap rek nyusuri Risbaya ka wilang jalma anu sarua keur diteangan ku manehanana. Amadarkum jeung anu sejena ka wilang ngemplong hatena. Sanggeusna eta dua jalma teh ari init. Lain ari sopalaku mah eta teh Kaswati. Bet balik ka lembur ka Kajeng Risbaya. Kumaha kajadianna eta teh? Bet bisa meunang babarengan jeung Risbaya. Cik anjelaskeun ka kolot hideup Nyai. Kumaha eta teh ngeunaan sopala? Bet didaguan ti kalaka ngalalap ti datang-datang. Majar keureuk kalawanan si Jabang Karang. Teu kedah nyabit deui ngaran sopala amu ama. Sabab eta jelema teh mebe ngaruksak jalan kahirupan abdi. Puguh teu nyangka ari sugan teh lain kitu belangna anu ngaran sopala teh. Nah kumaha kitu? Cik jelaskeun ka ama. Belangna teh belang kumaha maksud hidup teh? Kaswati saterusna nyaritakeun ngeunaan kajadian anu karanapan ku deurina. Waktu dibawa initku sopala anu saterusna meh digadabah kahormatanana ngan aya Jaka Kembang. Tapi titela Jaka Kembang oge sarua anu akhirna ditulungan ku Risbaya. Ama jeung Amudarkum ngabandungan pinuh perhatian kana guaran caitan anu jadi anakna. Sanggeusna ngarasa cukup ngajelaskeun ngeunaan naon rupa anu karanapan ku dirina. Harita Raswati bungkas guaranana. Tah kitu anu karanapan ku dari abdi teh. Jadi jelas anu ngaran sopala teh teh jelema jahat. Duka atus ka mana eta jelema teh ama? Disangka si sopali ari sugan teh henteu kitu patut kalakuanana. Si mana horeng ukur ngomong wungku lamun kitu mah eta jelema teh. Untung hidup ditulungan ku Risbaya. Akhirna salamat bisa ngariung dejeng kula warga. Disangka eta si sopalanya. Bet kitu kalakuanana. Dapuk oge salamat hidup oge. Lain tadi si Kalajombang sugantenya ambu mah rek mawa Kaswati meni geus asa rek coplok jajantung ambu mah. Puguh sarua ama oge. Sarua asa kabur pangacian tadi teh. Ngan si Jabang Karang untung ngajakan buru-buru ini. Cacakan lamun sarua nama wah geus moal bisa dihalangan deui anak urang temerina dibawa ka Lasuaringin. Anu janten selempang keur abdi mah. Amu, abah, kayaan Kang Risbaya anu diteriangan ku si Jabang Karang. Beti ngali kayaan oge sakitu pikasianana.
Kumaha buah nasibna lamun panggih jeung si Jabang Karang. Dah tapi pirak kuda ceuk hidep oge apan eta Risbaya teh muridna Mbah Laleang. Acan tang tu bisa gampang kitu bae dipergasa ku si Jabang Karang. Sanunya ho malah sabalik ka si Jabang Karang anu eleh jajahateun. Tapi apanan si Jabang Karang geus ngomong. Ki Buyut Bantra oge geus ajal binasa ku manehanna. Jadi si Jabang Karang memang boga ajen kasakten anu leuwih punyul. Pan mudah-mudahan mah ulah panggih we ta si Risbaya teh jeung si Jabang Karang. Kitu diantarana obrolan anu lumangsung antara keluargana Amadarkum anu kawilang sugema oge hatena. Sabab Kaswati anu jadi anakna geus salamet bisa ngaryung deui jeung kolot. Caturkeun si Jabang Karang jeung Kalajombang anu neneangan Risbaya. Waktu keur ngadon leuheula ngobrolkeun ngeunaan Risbaya. Winarsih anu kerek muru balik ka tempatna Ki Buyut Mantra lantaran meunang beja ajal ku si Jabang Karang bet asa ku kabeneran langsung harita nemungkeun diri. Winarsih geus teu mikirkeun di kasalametan dirina. Di hareupeunana aya si Jabang Karang anu geus binasa ka anu jadi akina langsung harita Winarsih narek menta kapastianana. Jabang Karang, kuring incuna Ki Buyut Mantra. Rek nanyakeun minta kapasian, naha bener aki kuring geus binasa ku leungeun anjeun? Jadi maneh teh incuna si Burayut Mantra? Heueuh, bener sih ya. Geus dipodaran ku aing. Sabab manehna memang kudu paeh. Jadi maneh ayeuna rek kumaha? Rek malas kanyeuli, ah? Ulah galak teuing atuh Jabang. Wanoja geulis rusap geulis rupa saperti kieu. Kudu dibere kasempetan heula dikeukeupana teh ku Akang. Kun wae, Jabang Karang teu beuki mah. Kur Akang we lah. Moal burung cai keukeupanana oge ka wanoja geulis kieu mah yeuh. Wah, maneh memang lain jelema. Anu kieu we, nu dikeun teh, nu digugulung teh. Naon dosa jeung kasalahan aki kuring? Beuti binasa ku anjeun. Sangeunahna ngabinasa jelema maneh teh Jabang Karang? Kuring incunah henteu tarima. Jadi mun maneh henteu tarima, ayeuna maneh rek kumaha sok? Hah? Sok sia rek malas kanyeuri maneh teh? Hah? Bikang-bikang mekejung arek kalawan ka aing sia. Winarsih geus teu bisa nahan muncakna amarah. Geus teu mikirkeun deui kamampuan dirina, langsung ngaculat luncat majuna rajang. Kangaranan boga bakal ilmu silat ti Aki Buyut Mantra anu jadi akina. Tangtu bae panarajang Winarsih henteu bisa dianggap enteng. Tapi si Jabang Karang tetap mancuh dina tangtunganana henteu nyingkahan datangna panarajang lawan. Sababaraha kali teu ngeulanjeung tajongan Winarsih keuna kana anggota badan si Jabang Karang. Tapi mata kaget keur Winarsih sabab bangun teu karasa naon-naon. Asok sia ayeuna mah rek kumaha lamun geus kieu yeuh. Tenggelan jeng tajungan mana teh uwe kerasa naon-naon ku aing mah. Ah, kampanan yuh. Si Jabang Karang sakali ngalakukeun gerakan ngasupkeun tenggelanana ka Winarsih. Harita langsung Winarsih ngabangkieung mundur ka tukang bari ngagerok kaget jeung nyeri. Tapi Winarsih kawilang bandal oge. Harita maju dina rajang ngagunakeun tanaga lapisan sapinuhna. Mangsa panarajangna keuna kana sasaran saperti hana tadi, si Jabang Karang kalah ka siseurian estu panarajang lawan henteu mempan. Cek aing oge komo ukur bikang dulu. Haki maneh anu geus masagi elmuna ku aing bisa dipaehan. Maneh hayang nyusul aki maneh. Hah?
yang nyusul aki maneh ku iya. Kakara ku samaran angin panarajang na oge winar si harita geus ngajengkang ka tukang meh-mehan rubuh ngabebengkang lamun cangkengna eueuh anu newak ti tukang. Winar si bunga anu lain dikieuna sanggeusna sidik anu newak cangkengna teh tete laris baya lalaki anu dipikacintana. Ulah rek maksakeun diri. Ukur modal nekat. Ieu jelema memang ring jelema biasa. Kena akang anu bakal jeung hareupanana. Mundur si Anggang. Kang Risbaya, si Jabang Karang geus binasa kapun aki, Kang. Ki Buyut Mantra. Padahal teu boga kasalahan naon-naon. Si Jabang Karang kudu ditindak, Kang. Kudu ditindak. Akang geus nyaho kana eta kajadian. Si Jabang Karang memang ancaman pikeun sakabeh jalma. Mudah-mudahan akang bisa ngukuranana. Sok mundur Winarsih. Si Jabang Karang di bejanku kala combang yen anu nulungan Winarsih teh nyaeta Risbaya. Geus henteu miceun di waktu si Jabang Karang agajeng luncak ka hareupeun Risbaya. Wah! Jawab sia entong ngabohong ka aing. Bener maneh teh si Risbaya. Aing jeung si Jabang Karang aina aya di hareupeun maneh. Aing rek minta ketegasan ti maneh Risbaya. Kuring memang Risbaya jaga Karang. Rek minta ketegasan naon maksud ajeun teh Jabang Karang? Coba jelaskan ka kuring. Maneh kudu ngaku sia. Nah heueuh maneh teh bapa aing. Sabab ceuk indung aing mah Nyai Burik, bapa aing teh si Risbaya nya maneh. Lamun eta anu ditanyakeun, ayeuna ku kuring bakal dijawab. Antara kuring jeung anjeun eueuh hubungan naon-naon Jabang Karang. Lamun jeung anu ngaran Sumarni kungsi hirup babarengan ngan teu lila, tapi lain jeung Nyai Burik. Kusakitu cukup jelas jawaban ti kuring. Jadi maneh teh mungkir? Hah? Mungkir sia maneh teh? Mau ngaku anak aing? Lamun kitu mah maneh eueuh gunana hirup oge. Sabab aing oge sarua moal ngaku bapa ka maneh sia. Dipaehan sia ku aing Risbaya. Sikep jeung caritaan si Jabang Karang anu sakitu kasarna tur ngancam dina sikepna anu garang. Puguh we lamin. Lamun anu kitu-kitu bae mah matak sentar hatena. Tapi Risbaya sikepna tetap tenang. Katenangan anu dibarengan ku kawaspadaan. Geus loba anu jadi korban tagarangan maneh Jabang Karang. Poe ieu mangrupa poe panungtungan. Mangsana ngalakukeun tindakan binasa ka sasama. Kuring moal bisa ngantep tindak ka kajeman anu dilakukeun ku maneh Jabang Karang. Maneh memang bisa ngilekeun si kalajombang Risbaya. Tapi montong disarwakeun jeung aing sia. Aina mah maneh sia anu bakal paeh ku aing si Risbaya. Walah, geus tong loba diajakan ngomong Jabang. Lantaran mung ngaku mungkir kana kenyataan. Geus ulah dibari deui ampun tah anu ngaran Risbaya teh Jabang. Tina kayana urang ajar tah walak teh. Kala Jombang anu ngan ukur bisa ngomong wungkul ngahatian ka si Jabang Karang, puguh geus henteu wani ngalakukeun tindakan, geus nyaho kana kamampuan ajen pangartina Risbaya. Risbaya bisa ngarti kana kahayaan jeung hareupan kagarangan si Jabang Karang. Tangtu kudu bener-bener ulah balanga. Sabab balanga saeutik weh geus pasti jiwana bakal ngalayang. Awas ya. Awas. Awas ya lamun ieu mah. Awas ya. Yes, kumaha kudu bener ngomong teh? Wah. Jadi sia lamun kieu mah Risbaya, ku aing maneh bakal dipaehan sia. Moal dibayar di ampun sia ku aing mah. Rasakeun sia. Si Jabang Karang geus teu bisa nahan di amarahna langsung harita maju naraja. Kacepetan gerakna luar biasa. Dibarengan ku kasamaran angin panarajang anu ngandung hawa panas ngungguh mata ngabayakeun lawan. Tapi Risbaya teu geumpeur harita ngimbangan kacepetan gerak lawan antukna waktosna seueur.